Ayo Ayo. Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. betul pisan. Aing Tekan YouTuber tombol saja. lonceng. Oke. Nu bade sawer. Kantun aya didinya. Di bawah di link bawah. Di bawah di link Saweria deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana janten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung we. Wanci pecat sawed kira pukul 8 atanapi pukul 10 enjing-enjing. Sawareh warga lembur keur gorgar ngawarangkong di warung Bah Udi. Ngawangkong kitu we ngaler ngidul tepuguh leunjeuranana. Para pemuda desa nu tayalian iwal ti si Odang, si Sani, si Darman, si Damin jeung Karma. Nu keur ngagorgar ngawarangkong teh. Mitra kaum dangu. Bah Udi nu boga warung, lalaki kolot kira umur 70 tahunan. Diuk tukangan meja panjang bade nyakal pangepuk laler. Di juru warung nyampak aya jelema anyar pinanggih duaan teuing urang mana dariuk dina kursi. Nu saurang kira-kira umurna 40-an. Awakna jangkung letik bener. Ari nu saurang deui mah siga-siga nu geus kolot kacida. Turug-turug katempona teh teu pati sehat. Katara tina panona anu carelong, beungeutna kanyos, beuteungna kawas nu beukah kawaya. Kakarak tarurun tina mobil eta semah teh. Tayoh nama ngadon reureuh didinya di warung Bah Udi teh. Mitra kaum dangu. Si Odang pamuda lembur celengkeung muka carita ka batur-baturna. Tereh kiamah cekolot ge euy. Geus mimitina rembongan kila-kilana. Si Odang bari ngarongkong gorengan tina baki. Pan heueuh atuh ceuk si Sani. Sok sieun teh minggu-minggu ieu atuh bahaya-bahaya mangkaning dewek macan kawin atuh bahaya. Harinya ngarepan kiamah mah anggur buru-buru tobat atuh. Sani lain mikiran kawin sia mah. Ceuk si Daman Mairan bari ngararet ka hareup warung. Kusabab rentang-rentang aya nu lempang di jalan. Tuh. Tuan Seh itu di jalan. Benar euy simpangkeun euy. Urang menta pangmayarkeun. Ceuk si Odang batur-baturna ngaraliuk. Mitra kaum dangu ari semah teh. Jelema nu anyar pinanggih nu tarurun tina mobil ngadon reureuh didinya teh. Sarua pipiluun nempok ka jalan. Penasaran kudu disebut Tuan Seh. Mitra kaum dangu sanggeus dihiap-hiap ku para pemuda
Srog nu disebut Tuan Seh teh ka warung. Budak ngora keur memejehna. Dedeg sampe rupa hade kasep kumis nyeprit nambahan manis. Tapi mun ditengetan siga aya sorot sedih ngalangkang dina panona. Ngadengen teu Tuan Seh, ceuk si Odang bari ngeser merean lolong kerang pikeun diuk nu anyar datang. Ngadenge ti bari toge dewek mah, tembal Tuan Seh. Ngadenge naon cik? Tanya Odang deui bari nyengir. Oh segala we nu kana ceuli mah. Cenah, cek Tuan Seh bari gek diuk. Lain kitu maksud dewek mah. Kumaha kitu? Sugan eta Tuan Seh geus ngadenge acan kajadian di Jakarta. Oh, di mana? Di Jakarta. Di Jakarta. Nya di Jakarta. Acan ngadenge kajadian di Jakarta mah ari kitu aya naon? Aya parawan diperkosa ku tujuhan. Kulalaki. Nyaho atuh kulalaki. Moal nya ku awewe deui mah. Ceuk Odang semu morongos. Dikitukeun Tuan Seh mesem. Rongkong weh leungeuna ngarongkong kana goreng ulen. Ah teu aneh. Tiba heula oge loba nu kitu mah. Sugan teh lalaki diperkosa ku parawan tujuhan. Ceuk Tuan Seh deui bari ngahuapkeun goreng ulen nu bieu di rongkongna. Lumrah ti mandi lalaki diperkosa ku awewe atuh. Ceuk Daman Mairan. Hi, sagala ge lumrah geus dimimitian mah. Awas teu nyaho parawan ayeuna. Kumaha kitu? Lah, parawan ayeuna masa kitu waranianana kapanan? Kade atuh. Nah, kade? Nya, bisi Tuan Seh aya nu merkosa. Mangkaning lalaki ge loba nu rasapeun. Komo meureun awewe mah? Yeh, palias teuing dewek mah. Teu sanggup reuneuhna euy. Beda jeung awewe. 8 bulan brol weh. Lalaki mah hese. Tuh, bahal tasan tuh. Bahal tasan oge geus 3 tahun can ngajuru. Cenah mitra kaum dangu atuh ger batur-baturna sadeuri. Ari semah nu pangorana asa kagugu ngadenge obrolan barudak teh. Kabuktian basa sararea saleuseurian maehna nungkup sungut nyumputkeun imut. Ari semah nu saurang deui nu kolot teh neuteub we kana beungeut Tuan Seh teh. Bingung bangun anu nengetkeun. Udah lain reuneuh bahal tasan mah. Heureuh dacin eta mah. Ceuk Diman bari menerkeun diukna. Baheula ari nimbang dagangan sok dikarina. Nu mata kari barang hakan kudu apik, ceuk Tuan Seh. Bari pok ngomong ka Bah Adi, Abah nu boga warung teh. Bah, kopi bah. Susuan. Cenah bari ngareret ka sararea nu aya di dinya. Rek ropi, nyarusu, pek kadinya. Mitra kaum dangu. Ditawaran kitu batur-baturna hariput pisan asa disuguhan.
Obrolan balik deui kanu tadi kaparawan nu diperkosa teh. Tapi keur bejeuna guntreng ngawarangkong, celengkeung semah nu ngora nyelengkeung ti juru. Di Mekah mah nu kitu teh dirajam. Cenah ngadenge kitu sadarea ngaliuk kanu ngomong kasup ka tuan Syekh. Oh dupi emang parantos angkat ke Mekah gitu? Tanya tuan Syekh. Parantos? Tembal semah nu ngora nembalan bangun reus. Parantos lami? Tahun 58 jawabna. Ngadenge kitu tuan Syekh ngahuleng menang sajongjongan. Tetepna jauh ka jalan. Kalangkang sedih narembongan dina panona, tapi teu lila ret deui ka semah. Ditetep anteng sajongjongan, pok mehna ngomong. Sataun rajeng sareng pun bapak paginten nya, tahun sakitu mah. Mohon sataun rajeng sareng pun bapak. Tuang Rama tahun eta deui, sahaja nanganana. Ditanya samodel kitu tuan Syekh teh teu buru-buru nembal. Ngahulang we sakedapan. Panona beuki linduk. Renghap we. Manehna ngarenghap kawas nu berat. Moal tangtos moal tepang, cek tuan Syekh bari hulang we. Manehna ngahulang deui. Sahaja nanganana tuang Rama teh dan nu kantos sasarangan masadayana oge emut keneh. Tanya semah nu pangorana tumanya deui ka tuan Syekh. Cek tuan Syekh bari ngarenghap pas semona beuki alum. Renjag we semah duanana teh ngarenjag mitra. Red kabah Adi tukang warung, red deui ka tuan Syekh, red ka batur-baturna tuluy silih teuteup papada manehna. Pas semona si ganuh marmir. Rombongan jamaah arwah pangintennya dibadalkeun nya. Haji badal? Cek semah nu ngora. Sumuhun dibadalkeun. Tembal tuan Syekh kalayan daria. Pan kadituna oge saparantos maot. Cenah, hulang weh manehna teh ngahulang deui. Panonna anteng neuteup kopi susu di hareupeunana. Mitra kaum dangu. Sakedapan mah semah silih teuteup deui jeung pada baturna. Teu lila semah nu ngora teh dongko bari ngaharewos ka tukang warung. Bah, sinting eta teh bah. Jelema kurang saeundannya. Cenah. Ditanya kitu Bah Udi teu nembal, jongjon we, ngeprakan laleur. Mitra kaum dangu. Si lalaki ngora anu disebut tuan Syekh teh ngahulang keneh. Panona jadi ngalimba. Najan ukur harewos, teu burung omongan semah teh kadengieun ku ceulina. Tapi parandene kitu kawas nu teu dipalire kumanehna. Komo basa telila kadenge recok-recok sora barudak laleutik di pentaseun jalan. Tuan Syekh ngalieu kawas nu kagebah bener we. Sing horeng barudak lembut keur arudag-udagan di Tegal. Oh pang nurubankeun kopi abdi abah. Bari kadinya heula sakedap. Cek tuan Syekh bari jung nangtung tuluy ngareret ka batur-baturna. Pek we kadinya rek ngaropi mah keun engke dibayar ku dewek
cenah bari leos weh muru ka Tegal. Nyamperkeun nu keur udag-udagan. Barudak laletik nu harita langsung areureun muru ka dirina. Kawas nu sono gek barudak lembut teh dariuk bari ngariung. Pon kitu deui tuan Syekh oge diuk di tengah-tengah. Ari semah nu duaan kawas nu hemeng bari narenjokeun ti jero warung. Nu siwah kitu eta teh bah, ceuk nu ngora ka Bah Udi. Odang jeung batur-baturna carelegeug ngadenge sobatna disebut siwah ku semah teh. Henteu siwah, tembal Bah Udi. Eta mah kitu da. Eta we cacariosanana asa mah hiwal. Asa nu rada gelo. Tos kitu adatna eta mah. Urang dieu mah tos teu kaget. Nu mawi disebat tuan Syekh kumaha eta? Ceuk semah panasaran. Eta mah lalandian barudak we. Pedah berehan. Ku papantaranana katurut. Komo barudak lembut mah. Tuh tingali di rariung ayeuna ge. Mitra kaum dangu semah ngaliuk deui ka Tegal ngawaskeun nu siga keur uplek cacarita. Ngawitan dongkap ka dieu mah pikarunyaeun pisan eta teh, ceuk Bah Udi nuluykeun caritana. Sanes asli urang dieu da. Kawitna mah dibantun buburuh ku biangna eta teh. Malah di dia di warung Abah pisan kenging setahun. Upami telepat mah karak 8 tahun harita teh umurna. Karunya pak awakna meuni kucel rudin hulang-hulang wae gawena budak teh. Nah basa ditaros teh gorolang weh biangna ngadongeng. Nuju mejeuna apet ka bapak cenah ditinggal maot. Papa tente biangna teu tiasa pola da budak kapiuhan teras ngalempreh wae kawas nu saloseun. Kumaha ieu teh acep piraku nu maot teh diperbait cek adi beteungna. Ditanya kitu teh nembal. Biangna teh reketek we nangkep budak bari terus digalentoran. Bingung ku taya gilir-gilir keuneun. Sagala geus beak urut natambakeun salaki eta teh. Keun bae atuh ku kuring rek diuruskeun cek adi beteungna. Ari adi beteungna teh lalaki. Cicing-cicing we cenah ceuk mah budak urus. Ti harita adi beteungna nya pamana budak teh nu cuci teh ngawaragadan ngamodalan ti mimiti hajat nyusur tanah tiluna tujuhna parat nepi ka matang puluhna. Tapi oro kaya angger we budak teh kawas nu kaleleban. Unggal-unggal nanyakeun bapak wae. Bari pok deui mun bapak teh maot mah cenah ujang tulus dipangmelikeun sapatu. Tah atuh hate biangna teh ngarakacak. Cenah tas panen urang meuli pokna nyombo ka budak. Tapi basa nincakana janji waktu dilongok ka sawah teh nyampak bare teh geus dipibuatan.
atuh memehan katuralangan di sisi sawah. Nyau mayuwa meureun sing horeng pare teges dipibuatan ku adi beteungna teh eta teh. Ari ditanyakeun pan dipake ngiriman nu maot cenah. Waragan mula sara layon ngurebkeun jeung tahlil oge. Sugan teh beunang dicicil sabogana. Nya pedah ka dulur. Atuh segruk weh cerik di sisi sawah. Komo basa ngadenge omong ti adi beteungna anu telenges mah. Ngomongna teh cenah sawahna oge aceuk. Ulah ngaboga-boga deui ayeuna mah. Geus hak boga kuring. Nah, cek nu keur cerik nyelang cengkat. Pan dipake ngagantian urut amanat hirupna cenah. Nu kungsi kadenge ku kuring. Pedah cenah akang baheula nyebut bae hayang ka Mekah. Kuring teh aceuk nyaah kanu jadi dulur. Mengpeng usum munggah haji kamari teh turug-turug kabeneran tepung jeung ahlina. Tukang nguruskeun nu kadaritu. Nya almarhum teh dimunggah hajikeun. Kolosor we di bahana nu nguruskeun badal haji teh. Engke dina usum marulang nu ti tanah suci aceuk baris narima gambar Mekah. Ciri akang geus dihajikeun. Ngareungeug gitu boro-boro kaduga nyarita biangna budak teh. Kumaha boa teh narita. Ceuk Bah Adi bari nyelang ngareng hapeula. Mitra kaum dangu. Semah nu ngora gogodeg we gawena. Nu kolot tungkul meni ngeluk tarangna disangga ku leungeun duanana kawas nu nundutan. Teras kumaha deui jujur caritana teh eta teh Bah. Ceuk Semah anu pangorana tumanya kalayan leuleuy ayeuna mah. Sama nu mang nutukeun ka Abah ceuk budak ka indungna. Teu ditembalan ku indungna teh ukur ngalimba sedih. Widadari kitu meh unggal poe nanyana kitu teh. Lami-lami mah teu kawawa. Leos we ngantunkeun lemburna. Sieun manjang ka suat-suat panginten. Ongko da geus taya tungguaneun. Atuh ceuk paribasana salaki tos taya di kieuna. Boga sawah tatalang raga oge pan geus dihak ku adi beteungna. Antuk nama eta teh biangna nu nuyun budak anu kakarak umur 8 tahun ngajugjug ka dayeuh. Susuganan aya milik bisa makayakeun anak. Kapungkur mohon satos kenging sataun matuhna di dieu di Abah. Berkah alhamdulillah kersaning pangeran. Kenging jodoh kaduda beunghar. Turug-turug tegaduh anak. Atuh kacidanya aheunana ka anak terekna teh. Kanyat ka disekolahkeun nepi ka cucudna eta teh. Sarjana eta teh. Tuan teh mangsa balik dibawa ke pasar sina diajar dagang. Duki katiasa sorangan cacakan budak keneh kasebat pangbekahna di dieu mah eta teh Pak. Jeung nu kayung-yuna teh ku berehanana deui. Berehan unggal balanja ka kota oge kedawe ngajak murang kali.
dibagilirkeun eta teh saurang-saurang dipelesirkeun dijajana naon ku hanteu kacidanya ka barudak teh komo ka budak yatim mah tuh ayeuna oge nuju ngabadamikeun giliran milu panginten tuh ceuk Bah Adi si abah warung teh bari nunjuk ka tuan Syekh nu keur dirariung ku barudak. Batin tekan diri rasa tewale tunggara. Aduh pibiangna aya keneh Bah, tanya Semah deui. Oh aya, itu paling ditu rompokna. Kina sakedap Bah. Di mana kawitna eta teh? Di Campaka Nunggal, tembal Bah Adi. Mitra kaum dangu ngadenge jawaban anu samodel kitu, Semah nu ngora olohok jung nu kolo teh cengkat bari rumanggieung sampoyong terus nyekelan kana tihang warung bari anteng netep ka tukang warung. Terila jol deui tuan Syekh teh datang ka warung. Tuh kopi geus tiis tuan Syekh, ceuk si Damin. Nah atuh karek ge tuan Syekh rek ngarongkong ci kopi celengkeung Semah nu kolot ngomong bari dumareuda. Arif tuan Syekh teu tulus ngarongkong gelas kopina. Kaget ngadenge Semah nyebut ngaran aslina. Batur-baturna nya kitu deui. Arolohok heran. Naha cenah Semah nyahoeun ngaran tuan Syekh. Arif teu apal ujang ka Mang. Arif can nembal. Olohok we asa-asa. Ieu teh apan Mang Dirja paman ujang ti Campaka Nunggal. Tang tu ujang geus teu inget. Da geus sabaraha taun geus 13 taun ujang ninggalkeun lembur keur leutik keneh. Ceuk Semah nu ngora. Komo meureun ka Mang mah nya. Moal nyaho. Arif mangge adi bapa ujang nu bungsu ieu teh. Tapi ngumbara ti memeh ujang lahir. Mitra kaum dangu. Ngadenge kitu Arif telemek teu nyarek. Semah ditetep saurang-saurang lebah netep Dirja kaciri panonna rada giras. Dirja teh Mang Dirja anu ngakukeun pamana nu pangkolotna teh Mitra. Emang ka dieu teh hayang papanggih jeung ujang. Jeung emak ujang deui bejana aya di dieu. Can kaburu tatanya ngadon heula teu kaduga kagentak-gentak di jalan.
gering emang teh geus aya tauna ujang. Ari emak cager. Pangesto tembal Ari pondok rada tegeug. Ari ayeuna aya di imah. Nujunya abah sareng bapak. Enjing pidongkapeunana. Mangga atuh urang karo rompok. Walon Arif ngomongna kitu teh kawas nu tambah henteu teuing. Taya ciri-ciri nu sono ka paman nu geus mang taun-taun tetepung teh. Aya sareh-sareh teh mun meneran ngareret ka semah nu saurang deui. Atanapi tuang we atuh heula di dieu. Da di rompok mah aya nu nyagikeun. Entong teuing. Teu hayang damang mah. Geus teu kaduga cara nu sejen. Iwal ti cai jeung bubur. Kasawat naon atuh? Ieu dina beuteung asa aya nu ngaganjal ieu. Ditatambahkeun ka ditu ka dieu anggur asa beuki kacida asa beuki ripuh. Goleh ka dokter. Pindah kana ubar kampung. Dipaparin cai ku ajengan Cilamit. Can aya kalasana. Tudah lepat dilandungan ku cai atah mah. Kumaha atuh? Kapungkur abdi keur leutik. Aya nu maot. Tos dikintun pareranggeyan mah. Kiat ka Mekah naon? Cobian geura ku eta. Walon tuan seh. Ngadenge kitu semah nu ngora ngarenjag. Mang Dirja sirahna ngulapes. Beungeutna nu pias teh beuki sepa. Panona ngembeng. Arif, emang teh geus panjang umur. Rumasa geus loba dosa. Sakabeh omongan ujang ti barang tepung najan tengah aja ditujukeun ka emang karasa pisan keuna kana awak emang. Bener ujang, maneh bener. Nya meureun emang teh pedah kurang apik barang dahar. Bener katarima pisan omongan ujang teh. Leres mah pimanaon da abdi mah jelema sinting. Ceuk Arif surana ngageter sedih. Si panona merebei. Sedih inget kanu geus taya di kieuna. Beuki juuh. Tungtungna segluk weh ceurik ngaguk-guk bari nyuuh kana meja. Pokoknya mah ulah hilap, like, subscribe, and comment. Laras bisa.